Pak Jamar beki dia asa beki kronis repot wae tos teu aya laneunna. Sawios dah teu nanyakeun. Bor-bor mikiran batur urang ge ripuh. Rumah sakit di Bandung, di Jakarta, tos kapapai, di Jakarta mah komo ngawitan Medistra Harapan Kita Fatmawati Husada Terah Cipto. Ka Bekasi atos. Atos ka rumah sakit Mitra, ka Bandung, kapapai Bromeos Immanuel Santosa Adpen Hasan Sadikin. Hasan Basri atos. Aika bari check up ka mana? Ka Singapura. Oh, leuwih nyimpang ka Manohara tuh. Ka mana ka mana check up? Ka Singapura. Jantung di EKG kan tenang, hasilnya normal. Kolesterol normal, trigliserid normal, liver normal, gula darah normal. Normal kabeh naon nu karasa tuh. Nah iya tak. Oh, paru-paru sana karasana engap ngemplong karena badan letih, lemah, lesu, leles jag-jag dahar rewok sare tibra teuing panjat kitu urang teu nyaho. Eta sugan hawana kumaha hawana tah kahayangna kahayangna teh bibir teh ngan hayang ngocoblak we ngagogoreng batur. Eta mah panyakit wakos watul qalbi kotor tah hate. Saur Kangjeng Rasul ya dahulul janah man kana fil qalbihi miskolat zarati min kibrit moal asup ka surga jelema kotor hatena. Lamun diantep ge bakal datang panyakit al istigayu biyojobil holki. Sok sibuk neangan kasalahan batur tinimbang ngoreksi pribadi. Ari kuduna kumaha? Tubuh liman segelahu aibuhu an uyubinas. Bahagia orang yang diingat karena oleh aibnya sendiri daripada tadah turuh tanya tunjuk karena kasalahan batur. Riksa tah jasadul wahid. Oh, lain oh. Kudu ka mana neangan obatna? Dokter mah sanggupeun, obatna hese. Kecuali kadieu. Geus pi duit teh bae teh. Kunaon Pak Jamar obatna? Ramuan. Ku ramuan. Oh. Coba isukan neangan akar kapakiran. Asa kakara ngadenge akar kapakiran. Entong sok rewel ajeung dukun. Akar kapakiran naon deui tamahna? Tamahana geuneuh pelamar daun sabar. Tuluy berjuang neangan papagan tawakal. Tinyu ku cika huripan godog dina panci jihadu nafsi geus kagolak cicikeun kana gelas istighfar pek sapoi inung 100 balik di dunya moal loba masalah. Ah, eta wanita eling. Ya syukur ka harti yo. Kecek syukur permios atuh bade wangsu. Kiai permios. Tong waka mulih urang tuang heula berjamaah. Hoyong ka tuang. Hayu. Mangga calik nangalih ka ruang makan. Panya teh deukeut tareke teh lantai hiji lantai dua mudun kolam renang taman. Ah, nyatu can peke sanggeus ngokrot. Bararanga di nu kitu mah. Nepi teh ka ruang makan. Tafadhal ijlis. Syukran. Tafadhal sabaka. Mangga nyalakeun hoyong ka tuang ku kiai. Allah Rabbi, di jelema beunghar jelema gede mah. Lauk teh teu warawuh. Daging sapi teh dirolade. Lahan bakor, lahan bakor, lahan jamis, ganam, dujaj, lahan sate. Sate naonnya, eh? Sate tadi Mekah-Mekah kabag. Di Jidah kabag, di Madinah kabag, di Taif, di Yordan, lahmun maswi. Lahmun maswi kabag, jamis, ganam, bakor, di dia ikan, ikan teh sama.
samak budak meun. Lah samak butut Inggris kayak itu nama. Piring, senok, sumpit, garpu, peso, ceng aing derek bunuh diri gitu. Mangga geura tuang Kiai. Amin. Mangga mangga. Mun mangga mangga we sieun salah. Ari cicing we urang teh jiga kampungan nya, da beungeut mah sakimah kota sia nya na mah. Mangga nyanggakeun ceng lah kumangke we. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat garpu. Daging. Karena neta lep laja. Salah nyocok. Salah nyocok. Silaka we. Manya keur tuang berjamaah kudu utah. Tetawado atuh. Kapaksa urang teh ngelehan maneh ah rada-rada gede gayem we ujang. Tapi kang mucrak cimata teh. Salah nyocok. Panya teh nu beungar teh uningan. Kunaon Kiai tuang teuning nangis aya ka emot? Nya eta inget kalaja lah. Cing bermios we. Bade wangsul. Tong muli atos sekulem di dieu. Moal bisa isukan ngaji jauh ka Jawa. Tong loba alesan da mono ka dieu abdi dibayar hayang sabaraha juta. Salah gitu mah. Di mana abdi sarena? Di lantai tilu di kamar tengah di luhur. Apa eta mah paranti bapak? Abdi mah ku dokter ulahkeun sare di luhur spring bed bed induar pori-pori kulit ilang keseimbangan karinget tetembus. Make meuli atuh. Ari tadi kunaon teh ngiring tuang berjamaah jeung daging domba? Dilarang ulah daging domba. Daging sapi ulahkeun, daging muring dilarang, daging ayam seureuting lemakna, lauk laut dilarang. Lauk asin, darah tinggi langsung naik. Lalap-lalaban, singkar nyut ke dalam hati. Coklatnya bolu jeung amis-amis. Nyata buka penyakit kencing manis. Oh. Nepi kaki itu, tongeret sugan. Aing leut, moyahar, moyaberit. Moyahar. Cai ti sok tuang sangu enjing-enjing jam salapan depi warang naku dokter teh di gram tekeng langkung ti 85 gram astagfirullahaladzim 80 gram mah sahuapeun anu macul oh asa nanyakeun galengan dipencrong ka jeung teuing diterkam si harimau sugaan teuing da sia tama terongi hiji-hiji beletok-beletok mah sok dempokeun galengan korowok. Dieu tangupeun deui jarek maleng peng buah. Sakali liwat kana samal teh ujang diga tapak doser ka itu. Enjing-enjing. Sangu 80 gram. Babeberang gedang mengkel. Pas sore mie sacangeum. Aprok jeung sangu isukan deui. Pikir-pikir meuning kana urang-urang mah golodog geus dikolok ngeuneuh. Ari ayeuna ka Kiai ditah monok ditah kuleum ditah ngelong aya naon? Megah buruk ceurik. Ampun bayama. Tong seueur saur ka nu sanes mumpung mabat Bapa geu Ramadan kan tundu asasih deui. Naon kitu? Abdi teh hoyong tobat. Hayang tobat. Saha nu miwaran tobat? Dulur sanes baraya, sanes ustad, sanes ulama, sanes Kiai, sanes saha nu ditah tobat? Parantos lungsur taufik hidayah ti saha ti Allah hayang taubat make bebeja ka jamar pajamar ahli taubat bahala geus sok kadenge taubat taubat eta mah taubat begu rek nanyakeun ka Kiai. Ai tobat teh sanes istighfar teh. Eta geus tobat. Tobat ku lisanna wa sapat lain. Tobat ku ucapan tek minimal 70 kali sapoe. Ari pantos tobat aya sabar hiji, opat. Kahiji aya tobat saumur hirup sakali lamun Pak Istatoam mampu hijul bait berangkat ka Mekah Al Mukarromah. Tobat anu kadua, sataun sakali saum satih Ramadan pantos tobat.
Tobat anu katilu saminggu sakali salat Jumaah panto tobat. Tobat anu kaopat salat fardu sapoe-sapoe ting 5 kali eta ge panto tobat. Geuning keur salat eueuh kalimat waatuh, bu eueuh kalimat tobat, aya robig pirlis nya. Sok nyahoanan kuas nu ngobong mah. Naon syaratna tobat? Kahiji sing kaduhung hanya kana dosa jeung maksiat teu pernah dipigawe tong disabeur deui. Kadua, tathiru zawari tathiru siri. Nyata teu ngarti. Riksa anfusakum raksa amwalikum. Dah. Ari ngaji ka wetan. Kamari ngaji ka Kuningan ka kadu gede kitu. Peda kana anfus-anfus aya nu noel kade cenah pajamar aya ngaji ka dieu tong jero teu. Teu jero mah teu puas. Naon deet-deet teu hot. Lamun kiai dicara ngaji ka jero ku protokol sok disebut santapan rohani, ai rohani barang nu mana? Mun kiai dicara mengaji ka jero ai nutup doa kabeh tungtung napan saruanya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Gusti pasikeun kasayang di dunya, kasayang di akhirat. Lamun hayang sae dunya akhirat perlu lagi dua. Paraban jasmani, paraban rohani. Jasmani parabna sangu, rohani parabna ilmu. Mata tolong ilmu teh hukumna wajib. Model penting ieu tolong ilmu teh kieu lain. Nu kieu mah nomor 7000. Tolong ilmu nu bener mata saminggu sakali rutinan di tiap-tiap majlis taklim, tiap-tiap masjid, di tiap madrasah. Eta disebut tolabul ilmu lain nu kieu imam minang kamarema. Cana ya kejadian jelema hadir tablik akbar isukna apal usul fikih apal tauhid eueuh mun ditanya teh kumaha penting rame senang ge leungit urang teh aya keur butuh ku rame jamaah mah mun ngonang kieu nu capek tang pinter ngomong ngaji nu lebah heureuyna lebah ngabojegna kadang-kadang tausiahna mah sajengkal heureuyna 17 km matak kana muludan minang rajaban minang akhlak teh noyo deh teh cara lageur. Kerusuk resep kana rame. Tuh, batur mah komo ngaji geus make organ. Komo di Cirebon ning muhalafah akoid make gamelan euy. Digoongan panas ku aing ditinggalkeun. Keun salawat badar didangdutkeun di musik rokeun mimiti aina tuh di kulon. Salawat nariah make kacapi make suling. Duh. Aing mah miluan ah. Sebuah tobat tong-tong ngajero ngaji mal kabur waktuna biasa nabi lamun di Tasik dua kali di luar sejam setengah di jero setengah jam jeung para sepuh mayar deui ya teh nyaho da talaga kurang di luar ya orang kalah paraban jasmani paraban rohani pek urus dua nana. Aing ngurus jasmani mah da urang mah hideung lapar dahar saha nu miwaran. Hanaang ribut nginum tidis isi mutareudang make kipas. Teu kudu patahan teh mah. Sok lamun jasmani katarajang ku panyakit entong kanker entong liver. Karek ieu jangar ge panyakit nu luar mah diogok peuting-peuting ketrak-ketrok ka warung ceu aya bordek. Tah kontrol nu jero. Kasibu anfusakum. Lamun ku jamar dibongkar panyakit rohani jumlahna aya 8. Engke deui. Lurus jasmani mah teu boga baju, meuli kameja, teu boga calana, meuli blue jean, eueuh buruna jina. Komo ibu mah rok, kabaya, blue street, long dress. Komo ayeuna ka kabupaten, ka kacamatan, geus aya supermarket, sawah layan. Yogya, Robinson, Ramayana. Kerpur, Jayen, Soca Dinten, Matahari, mana itu ngaji teh sunat itu? Abi kan tadi teh, memang kan dia terlibat ke Bandung ada dalami teh, mongceng. Abi kan ke Jayen hula mau diobat, naik kali itu karena lip, terus gitu weh tempat takdir. Harapan orang teh ya gadis manis pakai baju menipas teh
Dari dulu itu mau paling bingung. Malam minggu teh, kan orang teh letik-letik ke kiai, kapaksa orang perum, bari maca istighfar. Cik astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Allah, ya Ghafur Rahim, amparkan pangampura, kiatkan iman abdi ya Allah. Eh, perum dilatihin dah, orangnya cangkul. Kapaksa dibentakkan jadi perum bentarnya seta ya. Eta paingan sahur sepuh kapungkurnya, ai cariosan sepuh kapungkur kasalampeurnya. Sim kuring bagelnya jaman disempur. Jamar lamun sia paranyang umur jaga mah di jaman modern bakal aya panyakit wakilatul alhayai jelema teh bakal parhoka era nu dipake jeung lidahar. Bener. Bagelna malam naya awe leumpang teu make tiung. Mama ditongoh ngade heme kolot bagelna. Astagfirullahaladzim. Aina khamurin. Mana tiung? Nepi ka kitu harisma kolot baheula harisma legenda Supra X. Nah ini jadi muka showroom itu ayeuna mah boro-boro kitu tuh di Cianjur teroskeun ka Panceng tatang abdi ka halaman 3 imah budak gadis awakna montok keur meujeuhna eta nya sihat teh disingkapkeun androk ka luhur da nyahun urang rek ngaliwat. Sugan ranjau sih bagus teh. Panurang teh leutik-leutik ke kiai ngadehem geus 3 kali ti korok geus asa pegat. Kakarah beuki luhur. Urang jadi lila di dinya. Jeung ibu teh ngaji teh mani aprak-aprakan kiai dangdan gimana dibahas mani panatik, saha nu panatik? Pek bae dangdan mah teu dicarang ku agama, teu dilarang ku Allah. Islam nitah bersih, Islam nitah sehat. Allah teu resepkeun kana jorok kana batrok. Pek dangdan, komo anu geus zawaj, anu geus ajuajan, anu geus sajodoh, geus boga salaki, teteh dangdan teh keur panutan mah ibadah ngabejaan. Matak aya deukeun salaki teh kudu minang dangdan. Ulah sok tibalik ari jadi awewe erik piknik rek kaonangan dangdan teh bisa geura dipasangkeun anya hareupan salaki cileuh geus gede bohlam. Sore mikir. Ayo dipangbegerkeun mung tapi naroyod. Komo ta rek sare jeung caroge. Komo malam Jumaah mah saidul mah. Rek sare jeung caroge teh sing rancunit, sing geulis, sing seungit, tong sok rewag reuwig aya gila. Komo malam Jumaah mah. Kuduna mah kemis sore teh geus ka salon. Dikrembat 20 ribu ayeuna. Beresan buuk. Patongan iongan 35 demi mor 40 digunul 1200 mending eta nyamurahnya tiis karena hulu rek sare jeung caroge teh dangdang make bedak bedak teh anu sedang-sedang mah pasaran di Ciamis mah eta teh Revlon made in Paris hargana mi'ah Revlon lipen stipe teu dicaram lipen anu keur ngetren di Ciamis mah lipen teh latulip ai warna na mah kumaha ibu rek ahmar rek ador rek aspar rek aswad rek ajrog padal ngan aya rek sare jeung caroge mah warna teh kudu ungu hey ungu eta mah arek ungu arek sleng. Arek Peter Pan dong. Lain imah kiai teh sagala nyaho sugan sok lalajo ieu mah. Ceuk budak urang nyaho geus. Lipstik eyeshadow. Shadow teh anu keur ngetren di Jawa Barat mah teh bulau capwalet. Kakesangan teh luntur siga meong beunang. Ame seungit make parfum. Psst, psst. Parfum teh di Bandung ayeuna sedang-sedang teh Givenchy. Hargana 2.700.000. Givenchy teh lamun di Mekah mah lebege, lebege. Tong meuli mahal. Nu urang mah eta we inoy. Mending inoy lah sakali nyemprotkeun tatangga bersihna ge 200 urang. Bisi inoy mahal teuing aya keneh minyak titinggal warisan ti karuhun, air mata duyung. Mending si duyung lah genep rebu teh sak botol teh kesukaan madeuri sakalian keur paeh.
Hampir aku tatangga teka reungun merece tatangga te innalillah. Kacara ge mah ibadah hungkul. Dangdan keur salaki mah ibadah, ngasoran cai ibadah. Mangmasakeun ibadah, mencetan salaki ibadah, ngusapan caroge ibadah, ngajak seuri ka salaki ibadah, diskusi agama jeung salaki ibadah, nyium ibadah. Ibadah. Tai mun isukan kitu seuri ka salaki teh teh seuri teh ibadah. Mata pek isukan mah aya eueuh salaki ge seseurian. Amun teu loba pikiran. Asal bersih luar bersih jero. Keur geulis teh keur kasep teh salat fardu libaktiha tepat waktu bapa berjamaah jeung batur. Peuting sering tahajud, ikro Quran unggal peuting, budak didik sing soleh, teu mampu serenkeun ka kobong ka pondok pasantren sing jadi walad anu soleh, ameh teu beurat tanggung jawab jaga dieu mah hisab. Talamun tah salat isya, tas zikir, tas wiridan tong buru-buru sare. Diskusi jeung caroge agama. Tanyakeun naon nu can apal. Kacaroge meureun teh salaki ibu teh teuing urang teh nyaho. Hooh mata kudu getotol abdi teh ku teh nyaho. Tuh taroseun ka Mang Enceng. Abdi ge lamun geus 40 peuting ngaji sok diprekeun sapeuting. Air mah henteu nya tah. Kagok euy keur bakal puasa lah. Biasana mah mun 40 peuting sapere sapeuting. Lamun pere aya di rompok ameh teu mubazir ameh teu mubah sok dimanfaatkeun. Sok digoroan baru dah kabeh. Bundai, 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 tol. Dah lima loba anakna. Anak 13. Incu 15. Buyut 8. Minantu 7. Hamba sahaya 4. Abid 2. Amat 2. Pamajikan masna. Wahidan isnain. Insya Allah tahun hareup wa sulasa. Mun pare ngaji barudak dipanggil kabeh bareng salat berjamaah isya. Beres awe salam kabeh babarengan ngadua zikir wiridan sujud syukur. Budak dikontrol hiji-hiji kabeh akidah jeung ubudiahna sebab urang rumah sajeng eling budak teh amanah titipan ti Allah. Nu dipiapekeun ku Allah lain sina beuteung sina sibuh lain pakena sina giding akidah jeung ubudiah. Kade kumpulkeun. Tuluy pun bojo digoroan, ma ta'alihin. Bahasa Arab make grammar mah kaawé mah lain ta'al, ta'ali. Kalau laki ta'al, jadi meureun ka sarerea mah tararaal. Ka dieu mama. Aya naon bapa? Da abdi mah nyege kiai jeung mamajikan teh sok kapah mama. Keur usumna teh. Ujang berbeda di kota di Huma ge anu. Oh di gunungnya papah mama salaki ngoret pamajikan geusri. Papah mama aing atuh jeung bala-bala. Ka dieu mama sing deket kurnyung teh pun bojo. Astagfirullahaladzim pamajikan kiai teh. Make baju teh nepi ka buni, orat teh ditutup kabeh teh kadeuleura moramo acan. Gaya bag bodas. Ya tahu urang ge keung. Ceng moal uka-uka kitu. Maklum pun bojo teh santri. Santri medok. Da si eta mah nyatina banget. Da nyarios sadidinten lagi pun bojo mah paseh. Mun ditanya ge cing ema irahare ka Bandung nempo dulur engke we ahad cing minggu mung nyebut minggu naos Quran ge ujang menit tartil di wakob wae nepi ka tidak ada lagu hulu lagi kana tembok ai mau surah al ikhlas ge menikul wah cingna mun ngagereng kitu sia teh kurunyung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon bapana? Sok diuk. Mun pengpering ngaji urang manfaatkeun, urang diskusi agama barudak sina ngadengekeun. Oh. Akang dek nanya. Aya nu ngaluarkeun orok tina rahim emak teh saha? Paraji. Bangsa kitu pamajikan kiai teh. Komo pamajikan rampok mah. Saha nu ngaluarkeun orok tina rahim emak? Paraji, saha deui ilung beurang, saha deui suster, saha deui ibu bidan, saha deui dokter kandungan. Bener
Nya jelas, jelas katempo, katempo. Anak urang anu ka 10 ka rumah sakit jauh ka dokter Anggang, ka bidan nyampak teu aya paraji teu dikeun datang, lahir ka dunya tanpa tangan-tangan manusia. Panya teh nanyakeun urusan eta. Urusan naon dadus mun siap? Saha nu ngaluarkeun orok? Anu ngaluarkeun orok teu dapat tuangan abdi. Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Sunakeun Allah nu geus ngaluarkeun aranjeun kabeh tina patuangan ibu-ibu anjeun la ta'lamuna syai'an. Lahir ka dunya teu terang naon-naon. Naha jojo ceuli bisa ngadenge paron bisa nempo ka jantung naluri hate. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun. 100 kurma. Kembali ke lab. Kaya surat lah ya bisa ini penting. Sepertinya itu jam seberapa? Ya lagi paeh deh. Jam 12. Kaya surat lah ya. Pamunut lag. Pamunut Bapak Hajat. Pak Omon sabaran tos ngawas teh hoyong diteraskeun karena Pak Kaula. Duh, Pak Kaula naon aing sih ditanggigel lah ya. Hoyong diteraskeun karena kaul sakedik mah sakedap mah kapunggur Pak Jamal sok aya dina kaset aya sora istri aya sora nini-nini sora orok ayeuna hoyong dipraktekeun di dieu engke artos ditamihan deui. Sudah ngecek surat. Panjang itu suratnya. Berkawis canakeun mah tuh. Itu malu ngiteuing. Ayeuna teu dilaksanakeun itu bisa dipotong. Itu maksud nama bagi ngartos pak. Itu dongeng. Abdi kapungkur sama dongeng. Ngarekam dongeng tadi tahun 74 liren tahun 80 hiji ngadalang ngawitan tahun 62 liren tahun 82 sok aya nu naroskeun kunaon make heureun di stop ku almarhum mualim sepuh hupun bapa padahal baheula abdi ku sepuh di widian ngadalang tetapi sanatin faddal iztanabil sanatin 2 tahun. Tapi pelaksanaan nama abdi 20 tahun. Betah dak. Balik di kalamur teh disebut lagi wujuduhu ka adamihi eueuhna naonan sia. Pun bapa pupus tahun 80, abdi 8 hiji, 82 total heureun. Amanatnya nana teh sabenerna mah 2 tahun, tapi abdi geus kalangar. Karena aturan tapi da teh sadacan anjeunna ngantunkeun. Abdi saneh musopahah nyunkeun saja pitah niah nyunkeun sagala rupi kalepatan margi abdi emut ridho Allah ridho ibu rama wasuktulaki fisuktil walidain waqaddarabuka ala ta'budu ila iyahu wa bil walidaini ihsana wa unagin lailil qasam mau atap keputusan ti Allah gitulah. Ayeuna di tangga dongeng aya keneh kitu sorana dan bisa ya urang lieu sok resepna dongeng aya geus aprok mah kadé ulah mareuli kaset dongeng mahal. Resep kana dongeng mah ada malu di bumi masing-masing lah. Babari. Lamun urang bisa nyieun dongeng, dongeng mahal pa, ayeuna sakasetna 7 juta setengah. Ngarekamna 45 menit, 15 menit spot iklan, 7 juta setengah per kaset. Lamun urang dikontrak ke perusahaan 3.000 kaset boga duit 2 miliar leuwih, Pak. Ayeuna tukang dongeng di Jawa Barat tos teu aya, Pak, tinggal 2 di si Jaya jeung si Kepo. Hek ngadarongeng. Abdi unggal poe Minggu sok aya tamu kamari ti sorong pas kapsul ti biksa di tangga dongeng. Nah tu jamar lain daek aing mahal mah lah mawa camplang eta kana ngaji. Kapsul diteureuy jak cuka dikeureuyeuh mawa cager-cager aing panyakit. Aning kamari cenah taun 85 aya dina radio tah harita ngadongeng deui da urang butuh. Di Bandung di Jalan Raya Citunjung aya nu masihan wakop tanah. Tetiasa kan daun majlis lain di mana tuh kiai mah itu boga duit
Urang ditu teh kana sodakoh jariah teh kana rese kokotna teh. Beda jeung di dieu. Aing di dieu mampir sarua. Rek neundeureum di tengah jalan sia kadupak mobil. Bunga salat Jumaah make koropak kan pernyurungkeun ka itu. Jebul ya datang ti Jakarta ti Pulau Gadung nya daek ka dongeng cing anggeuskeun tu Majelis Taklim sok 2000 kaset. Mun teu salah harita judulna si Koncleng, Pak. Disebarkeun ka 22 radio swasta di Jawa Barat. Tas kadongeng si Koncleng abdi mimpin jamaah haji. Pan di Cianjur mah modal di Purwakarta di Karawang di Subang. Lamun wali matur safar haji, kiai teh bade maca doa teh kudu maca talbiyah kawas di Mekah. Ana surang nangtung digentem-gentem make jubah labbaik Allahumma labbaik. Celengkeung teh budak dihareup, "Hayo Koncleng." Jadi mung dewe ngadongeng. Kieu we tu ngadongeng mah. Duaan teh jeung Mike's. Panuki bapak ge baroga kana geus di Barawa. Teu make teknik montasesan efek background bohong. Ari eta dina kasiat sok aya sarasa sapatu sing kedepruk kramo anu dua dikaramikeun jadi leumpang. Leumpangna gancang-gancang teu ramona. Nu leumpangna duaan, ramona tilu. Lima mah tunggulnya eta kana kejo. Ari eta dina kasiat sok aya sora angin maning ngahiup. Ditiup bikna angin, teu kudu make background. Babarilah usaha ladang tuap tiup. Nganiup, na ulah tarik teuing, lamun niup na tarik teuing lain angin, jadi bedil. Sok nempokeun na RCTI. Hayu malam Minggu ning. Kemot. Walid fana ke dipabalik di divisi ai vai. Teuing aing teu ngarti ah. Eta bedil. Lamun sora garanat. Depan sunama kitu teu nyebut granat, garanat. Granat mah digegel heula. Nya tungguan muradna atuh. Mah nya bituna leungeun. Meureun buntung urang. Hiji deui nu gumaseum. Kaburu ka cai heula. Lain lila buah nyangsangnya. Katiisan. Lamun ngatur sora di dieu. Sugan aya keneh. Sora lalaki awewe budak kolot pinter bodoh benghar miskin ini aki-aki orok mobil motor Honda Grand di dia starterna di dia beak baterai ini mesti salah lah. Aduh ngapain. Nah, ya kene sora deuning. Keun mamatak doraka imah lain heureuy da imah wa mubasyirun. Tadi wa nadziro. Lamun ngatur sora. Lamun sora lalaki anu umurna 20 taun. Sora nate sing ponok tapi gede diajar na dina ngitung. Tuh. 1 2 3 nanti 8 9 10. Dipake dongeng teh eta. Bagi para mitra, wilujeng tepandang sareng pindangan dongeng ti mangga si jaman media. Eta teh sora duit. Mahal eta sora ayeuna. Teu di jam tama di detik, sadetik 1 juta. Samenit 60 juta kuping keun anjing di ECTP. Apabila Anda terselang pludan pilek,
obat yang paling cocok untuk Anda. Mixagri, Mixagri produksi dan kos. Samenit 30 juta, lamun aya nu mayarna. Nyawa mah ngadawung. 123 123 20. Lamun lalaki umurna tos 40 tahun, leutikan sareng 40. Ari cek saya mah kieu. Tong lo omong. Anu disebut rahasia jimat sora teh eta. Lamun bapak bisa sora nu bieu hiji eta 1000 sora gonta-ganti ge bisa da eta mimitina. Eta modalna. Sora nu bieu malin tina biwir ti dieu. Padima oh. Di Sumatera, lagu-lagu Sumatera genah make ieu. Gadis bersunting bunga idaman sambil bernyanyi si Tanjung lalu. Abu ngata pernah dipetik tangan, hanya dinanti angin dan malam. Bagai kami lujeng sumping, sumping ku hariring riung mong pulung hempak maya apa nyumponan nyawasan pamunut pangresa bapak omon anu saya manahna kaki nyai manis sagala dibahan ini lagu genah kadengena yo. Lalu beromong bahwa lagi ngadalang itu pakai suara eta. Mun ngadalang itu pakai suara eta malaku. Lajeng wae leutarna saraya para Pandawa. Parantos sami geni rapinara. Aya keneh nih. Asa finalar ge bade janten mau balik. Aya sasi Ramadan sok abdi ka itu. Kayak suka dialajar isuk-isuk. Mulai cerita tangan tena budak jadi owah gitu. Lamun lalaki umur negis 50 tahun, sorana gedean 50. Ari cek bapak maki yojang. Entong ikituan lah era puta tangga. Lamun kawin-kawin. Namun mual ku ujang rek ku bapak. Mapulu. Lamun sara aki-aki. Maaf ya ke. Aki-aki mah diajarna dina em. Astagfirullah. Ayo sekolot. Hayang salat berjamaah subuh geus teu kuat ku angin batu. Hadirna we ya Karim Gusti nu Maha Agung aing keur ngora teh baheula Gusti pangkedulna. Keur ngora ngedul geus salat teu ngeureuy pisuluhan sugan. Lamun sora istri tah ieu aya keneh teu nya we. Istri anu umurna 20 lah. 20. Upami salira aya maksad bade rumah tangga. Saleres nama abdi mah ari nikah mah teu kaabotan insyaallah. Asal salira sobar ngantosan abdi hoyong tamat teu maos Quran. Supados engke nikah teh hajat abdi hoyong hotmail Quran. Abi hoyong nutup ku kalimat wa tamat kalimat ramika. Baheula tahun 60-an kawin teh make khatam ya nama eueuh ditu ge diganti ku organ tunggal. 20. Lamun istri umurna geus 40 tahun tarikan 40. Lain. Oh, jauh-jauh lain. Lain. Ari
Ari, cek mama kieu maneh teh om. Oh, ya om. Ya. Duh, aing cilaka euy. Hampura nya om. Tong eta ngaranna aya mah karunya. Lain. Geus lain di wae. Ari, cek mama kieu maneh teh mimin. Oh aya dinya. Tagis tong ningaranana. Ari cek mama kieu maneh teh Nyai Gusti Nu Agung. Ari mama soal jodoh mah kalau jadi anak ngajurung-jurung mah nyara moal eta mah terserah. Tergantung kumaha Nyai. Da meureun Nyai butuh nanu tergantung oge. Patuluh. Aya keneh sora teh nih. Lamun sora nini-nini, tak yeu nu hese mah yeuh. Nini-nini 100 tahun. Nini-nini mah diajarna dina ieu. Ieu. Subhanallah. Maha suci Gusti Nu Agung. Panjana teh panjang umur teh genah geus teh nyaho beurang geus teh nyaho peuting ya Allah. Ulah kurang-kurang ampurana we jang omon gamak. Mak teh maneh ngarepot maneh sagala di dusan. Lah ini teh euing nah ini teh ngarakeun ka ajengan dicekek kitu. Syukur alhamdulillah jang unceng betah deui di dieu. Gusti Nu Agung aing ngaliwat ka Raja Polah teh sok ngecelak ti panon. Ieu budak tonyong eta. Gara-gara ngadalang aing jadi pindah ka Cianjur. Ya Allah, Gusti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sahatate. Abdi mak. Gata dikunci buka kene pantona bedol haluna. Lempang tuh. Muka pantok. Oh, gening manis Agus. Tas di mana, Gus? Tas rotinan, Ma. Macan sare. Tadaikun sare, Gusti. Aku ngus kolot ma sare tehese. Gus gulang guling-guling gasahan. Gus malika itu, malika dia panon dipereumkeun hate nyoreang mangsa ka tukang 80 tahun kabeh naremongan, Gusti. Terkenang memori masa lalu. Amanya nini-nini gitu. Aing mah nini-nini gaul. Can sarenya mah. Tedaikin sare. Ya loh. Teuing si daya kene di pamarican gitu. Loba di nini-nini teh memori nanti mah. Ya magu, magu sholat. Engko tadi pas sore ngeudengeun. Sholat. Oh. Make ku dielingan ku maneh elingan ku pribadina. Yo, Abdullah bin Mas'ud naros ka baginda Rasul ya Rasulullah naon amal ibadah nu pangsaena di dunya. Saur Nabi ayat 3 as-shalatu li waqtiha bilul walidain jihad fisabilillah. Ari mah baheulana urut mubalik. Sinen. Tadi teh aing teh salat Isya. Geus aweh salam teh ah teu buru-buru meresan mau kena. Niat teh arek sujud syukur. Diuk dirobah cara tahiyat awal diniatan ku hate anu bersih.
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an asjuda syukran lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Karena sajadah tarang anta. Lesekah esa. Bawa ni khusus juga. Ayo gitu. Si Agus, ayo keru sujud kasarean ti Gusti. Tarat-rati sasari jadi ngimpi. Waduh, ngimpi naon? Ah, mimpi we buruk sekali. Heeh, ngimpi naon? Dina impian geus ampir puluhan tahun teu kaimpikeun ai tadi mah keur sujud ngimpi aprok jeung almarhum aki maneh salaki emak Gusti. Maneh aja jeung kieuna ya Allah. Aki maneh dina impian teh ditongoh tuturubun mah pageun ngajingjing dosa tilu-tilu. Kudu dicekek nini-nini teh mah. Batului kumaha? Dina impian aki maneh teh ka aing noel tilu kali cenah hayu urang balik tong betah-betah teuing cicing di dunya. Ari aki maotna taun sabaraha? Jagus, jaman aingnya can ayah tahun. Ah, dan temake tahun. Ngan harita teh duit sen mimiti kohok. Dabah lama aing teh imah teh lain didieu ditonggo. Hateu perih buruan barecek bolodog awi bilik moncor angin. Eueuh samaksa heulai-heulai acan ku palupu kaitu. Karunya aya nu ngadon salat kumisan mae sujud ternyata kacepet. Aya cengkat teh nyebut Allahu Akbar teh merenda peureus. Aduh, wa akbar. Nyahareup ka mana imah teh mah? Imah teh nyangareup ngaler. Hareupeun imah teh pasalahan upluk aplak cai sawah ting raria. Harita teh pas sore aing diuk ditepas bari nyeupa aki sia di dapur mulahan suluk. Kanya hoan ai kurunyung teh belana ngeleutkeun keuduaan mawa sangjata aing teh tuhur nyorocot leungeun ngeleper ke sangoprot leuwas hadena aki maneh mah kabur jalan kana janela memang geus ahli ti ngongora tukang jalan kana janela ai teh tamakna di mana di pagar agung. Ulu, lamun kitu mah aki teh perjuangan mah. Bajuang. Ayeuna mah meunang tunjangan ti nagara. Alhamdulillah aya incung ngarenong mah kabeh sok silih tunjang ka itu. Nini-nini. Sora budak umur 5 tahun langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asih buka pantu bapak datang. Insyaallah. Bapak nemes cumping ngangos. Datang ngaji. Kamana mama? Mama udah jam muas Quran tadi atau sholat tahajud untuk bebuat doi teras ngangos. Ahindaya bapak mai bakna tuh diangir. Ayo ngera-ngera pejuh deh. Pajakin urang ruwok. Asep tinggalkan bapak tadi. Ngaos teu? Ngaos di madrasah wudukan ku si Aa, jim jabar jam mimro tajid jabar mar dal pe tu da jabar da jamar duda. Asep tinggalkeun bapak tadi salat teu? Salat berjamaah di masjid atos awe salam tuluy ngadoa. Doa naon? Nu panokna robbi habli minna sholihin. Nu panjangna, Allahumma robbana ini askantu min duriyati bibadin goeri di jar'in inda baitikal muharram. Tuluy Asep ceurik. Naku naon? Aya ustad nu nyarekan pada Asep salat can di sunatan. Asep mah nyeri hate ari Asep can di sunatan salat dicarekan nu di sarunatan teu sarolat teu dicarekan. Lain carekanan busureun tuh. Asep geus gede hayang jadi naon? Hayang jadi pemuda patriotik perjuangan, pinter, ngaji, getol, salat, arkanul Islam. Arkanul Islam khomsah, arkanul iman. Arkanul iman sitah, man huwa muslim. Al-muslimu huwa alladhi ya'rifu arkanal islam wa ya'malu biha. Naon bahasa Arab sakolaan? Madrasatun siswa, tilmidun siswi, tilmidatun imah, baitun panto, babun janela, subakun nurugtuk mudun. Bahasa Arab
meja tulis, maktabun, bangku, makadun, papan tulis, saburotun, lonceng, jarosun, dulunak mi, bihun. Bapak yang bobo, sok. Bobo na yang dipangku bapak. Sok tonggo. Aduh berat. Hayang ayun-ayun. Pak, kamari sahur Ustad kulu amrin jibalun la ayuk da'u bismillahirrahmanirrahim pahwa abtar. Mata kasep lamun naon-naon teh kudu maca bismillah awe barokah. Aisi ma unggal mani subuh sok maca na waitu rob al hadasi akbari manya unggal subuh teh. Pajarkeun urang getol. Bapak ka Asep nyaa? Nyaa. Kulaun kamari malam Jumat lampu di pareuman. Aliran di PLN. Ah manya PLN ngoronang. Eta budak 5 tahun. Diajar duetna kieu duet tuh. Mah kulang ka dieu. Mangga buru-buru. Nya. Teu salat. Neme. Salse. Salse. Tartib. Tartib ka dieu. Mangga. Tuh. Alhamdulillahirabbi alamin. Aye geus salat mah awak teh meni asa harampang Gusti mah. Lain. Geus lain di wae. Lain naon? Lain urang teh nanyakeun, aye budak geus saneh. Tomboy ku panon. Iya, urang teh nanyakeun budak geus sari encan. Ke tomboy ku panon. Ari itu. Urang teh nanyakeun budak geus sari encan lamun geus ngecap encan-encan. Lain tanya ku panon, tanya ku panon. Da urang geus boga perasaan maneh teh ka aing saminggu beda lah. Budak mah ditarikeun geus sare. Matak naon da bahasa mah teu meuli atuh. Geus sare kitu lintanya ku panon, tanya ku panon. Cek mana sing tawaddo, cinta dharu, sing ibda binapsi, tapi mana nyontoan teu bager. Di setengah bulan karasana ku aing dingin lah. Karena makin nyawa dingin di ceri ke kurang rumah tangga jeung manehna asa kurang kumaha sabar. Geus belasan taun geus boga budak, batur mah jaman sardis jaman PCD, aing mah saeng-saeng. Keun bae da rumah tangga malik usaha satu untung salaki taat. Jadi contoh keur budak warga. Tak aing aya balik kana sakitu weh. Balik. Pas saya apa bentar paham di rumah tangga wajar, tau utak ketik cerai, utak ketik balik teu meunang kitu. Mending urang Sri Hampura amin boga gelar Mujahid Akbar. Baik teu Mujahid ge. Minang maneh mah ka aing aya nyeri. Baheula maneh ka anak Patardi tu di pamarican urang nyaho. Lain sakali ka urang Banyar maneh ka nen aing lah. Urang geus sabar keun bae dan geus nasib sakitu. Kan urang arek balik kan geus sakitu. Balik. Ari imah kumaha imah? Urang mah lain wanita materialistis. Lain manuhara aing. Soal budak, rek jeung maneh heuk jeung urang heuk. Asa didik sing saleh. Ngan urang mah hayang digantian teh geulang meunang Abah ngajual pare. Suruh urang Banyar. Balik da kudu bawa-bawaan balik teh. Ya hidang atuh. Gas perangah seperti itu. Sudahlah jangan menangis, air mata yang membasah di pipi itu hanya hiasan sedih saja ma. Hapuskan air matamu. Balik. Jangan tinggalkan papa. Sebelum melangkahkan kaki, ingat-ingat memori masa lalu sejak kita jumpa pertama. Mama pernah mengatakan cintaku bagikan kuku biarpun dipotong akan tumbuh kembali selama dunia terkembang. Balik. Lain sekali dua kali mana? Adil. Maaf. Adil. Hayang dosamu. Allah Ghafur Rahim. Komo urang makhlukna. Sok Sri Hampura. Moal deui-deui.
Moal. Sok ka dieu malikna. Tah kitu. Sok mamana ka dieu. Papana ka dieu. Mamana ka dieu. Sok ka dieu. Ye sahaya. Eta salaki, kasalaki. Nyaa, kasalaki. Deudeuh, kasalaki. Geugeut, kasalaki. Meumeut, kacai. Sing rajin susuci, kadarat. Sing rajin salat, sawapahit. Sawamanis, sabagja. Sacilaka, sabobot. Sapikanean, nyaan. Nya, teu salah, teu salah. Deudeuh, deudeuh. Geugeut, geugeut. Meumeut, meumeut. Akang ka abdi nyaa. Nyaa. Tanggung jawab, tanggung jawab. Moal nganyeri, moal. Moal mang nyadungkeun. Hadirin anu mulia, hapunten perjalanan Nabi kirang langkung 5 jam, Pak. Kumargi sakitu sanes urang betah wayahna urang papisah. Kapetiku anci kalah kumangsa kawangku ku waktu, mudah-mudahan esa sirin sabeunyeureun sing jadi cukang lantaran pikeulung sunah rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ageng alit kalepatan siapunten nu kasuhun, mangga kapar kasepuhan bilih bari nutup doa di haturanna. Tukaturkeun bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.